urang kawita. Waktu kebetulan waktu minta pinimangan mangsa nubi hati di kamari nubi atas di pisono iwari paratus cinggir gilung di perkayu ninggang mangsa anggutama ngomong mengumpang babi atamu abu payung kuning payung abu payung mawat pada jarak burpayung berapa kaget burpayung berapa kaget burpayung berapa kaget Thank you.
kan ayah tu tinggalin lah kita. Galak. Aduh, bingung ya. Ibu Ros, ibu Ros, ayah Ibu Ros, ah, Ibu Ros, kenapa tak kuduin ibu pelenci?
Patoni, Patoni si ganteng kalem, Patoni ayah. Eta mah Patoni mah teu kabogoh nini deuh di baheula. Ah, mana ieu teh Patoni teh? Dah, dah, tong dipilihan Patoni. Tepuk tangan lah. Ini geus meunang sabaraha nini bilang? Hiji, dua, bayareun listrik teh 300 karek aya 80.000 berarti kurang teh 220. Cik, panong cai panong ton aya nu rek gawe panong ton. Alah. Ini kehalan ini kehalan ini. Pak Pebi aya Pak Pebi. Ieu ibu Ruska keur geulis teh deui mohon. Alah. Tadi tu ka payun. Alah, kudukeun urang bagi tilu jeung nu ngomong. Urang mane ukur dan nu ngomong ge kudu kabakehan. Kudu aya sabiringkeun basa samangkeun. Aya bapa komi teu aya. Bapa komi teu. Kayak cina nungguan limaan deui cina bapak kopi teu mah mohon ibu tin Jartini alah ibu tin piraku ibu tin wanya cekaki jangan ini alah aduh mohon cinta mi gelis cinta mi benghar amin amin ino akun menyawer cing tereh pala lenghar cing lunas hutangna cing buru-buru kagetian deui atuh atuh teu nyawer moal didoakeun baki teu meunang kitu aki ieu sarua anu teu nyawer ge urang doakeun da sarua eta oge sok aya nu urang kahareup ini teh aki ah kami mah aya pakaulan di mana di aya perpisahan teh kami mah aya diganung ku aki sok atuh kadinya teh diganung mah. Disuruh kami ditarikkan benar-benar patuh meni langsung ngeburus kutel aduh yang susunya yang soal di sebelah aduh kainnya si sakit terlepas dehing secara berbutuh nanti kali kerja susu kami terbitan ampleh iya nele aduh kelak-kelak ini kelak sok kainnya mengurang kurang silakan itu payun apa yang ini sok kurang raja helak. Harus cantik.
juga gelis andika ulah olohok tuh tatamu geraku kenapa pambang yakin norek nyungsi yang jatik supaya yang carita
abdi hangkulan tinggalin abdi nginjak dia lelemah duki ke ayana lulus ke sepasti seger ngerepotin ke bapak maka pisang kesatin ke ibu meren hadirnya mana bapak uang hajurung mana ibu ku abdi saraya nak matang di kibari abdi pasrah abdi rindu abdi ikhlas di omelan ibu abdi dan ingin gini ingin dede ibu tegurin asih nyarekan ke nyarekannya nyangatin sadaya-daya abdi pasrah hampura ibu hampura kasadaya bapak ibu bisa lestinya abdi siswa-siswi ibu sarang bapak sejajahkan sungguh pampak dos ibu hormati lawat ke ibu Unsur panah biasa dibuka, nyaksian lapai nyarios asa-sasa abdi nanti asa buka ahamu kalimah, abot buka sonum, abot buka nyah, abot buka dibih, kesma atras, katik adibih, katwangan sanes atas. Bapak, ibu abdi saraya karya syahid, rahenan bapak kali ibu uning ku asli sarang tepat bukanya ah menurut ayah yang aku pilih-pilih sebuah aku dengan aku usah damat berpilih ayah kelepak api aku disenara kali bukti biasa maha putar tulis kasep anak ini gunung teh tanpa ketugan sadaran tanpa daratan gunung masuk rajin burung sadaran seberajin sahar muncul kudu lain ke gunung puja lain kudu ke sadaran sabab anu kudu wajib dikunjung diindung ing bapak sabab indung tunggu rahayu bapak tanpa nadaranya anak ini geracung jungam sejati waluya udah pangabesa sih duki ke hasil sungsi pangarti sih duki ke tepi ulah pegat buka era ulah jerih buka perih tapi sih benar duki ke udagan udah ke cinta-cinta urang sabab LKT obor hidup ayah paribasa ngajul bentang ku asimu dosa bener nama lain ngajul bentang ku asimu tapi ngajul bentang ku elmu adeluh anaki beber layar tarik cangkar berarti odoakun ku bapak geralengkah kun suku katuhun tekadan ku ilalehu tema dapat kesta tekanan kula haula doang bapak jik ibu parang hati keangkan amin ya Allah amin maha kerajaan papai sadayana guru-gurang sadayana dikawin dipalih kiwa demi kekadil. Buku kapulih tetap.